Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Simkuring kantos maca buku petunjuk cara ngamurtadkeun nu dikaluarkeun ku lembaga anu khusus kagungan panelitian ngeunaan eta kumaha carana ngamurtadkeun kaum muslimin. Simkuring bade nyobi salah sawiosna urang simulasikeun kieu salah sawios carana teh sekaligus kanggo nguji bapak-bapak murtad teh. Kieu saurna teh lamun aya dua nabi, anu hiji nabi anu rek nebus dosa nyalametkeun, anu kadua nabi nu hayang didoakeun alus mana. Kahiji nabi anu rek nebus dosa nyalametkeun, anu kadua nabi nu hayang didoakeun alus mana. Lamun jantrena atuh lamun aya dua nabi, hiji nabi nu rek nebus dosa nyalametkeun, aya nabi anu hayang didoakeun rek nurut kanu mana. Bade nuturkeun mana nabi anu hayang didoakeun, nabi anu rek nebus dosa. Urang sadaya pasti ngawaler lebih maksud nu hayang didoakeun teh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantaran seueur hadis anu mintonkeun eta anu pangdageusna ka anjeunna dina dintenan kiamah, nu pangseurna mau salawat ka anjeunna kan kitu. Jadi kesimpulanana anjeunna seueur hayang didoakeun cenah kitu. Tadi patarosan nu rek ngamurtadkeun teh alus mana nabi nu rek nebus dosa jeung nabi nu hayang didoakeun. Rek nurut ka saha? Rek kanu rek nurut kanu rek hayang didoakeun, kanu rek nebus dosa. Urang keukeuh setiap muslim maka ngawaler rek nuturkeun anu hayang didoakeun we kitu nya. Rek nuturkeun anu hayang didoakeun we bakal dibalikeun eta dituruikeun. Rek bisa nyalametkeun batur kumaha manehna we hayang didoakeun batur. Logikana kitu, rek nyalametkeun batur kumaha manehna wae didoakeun batur. Itu iwati iman sadaya patarosan anu bakal muka lawang emutan urang sadaya upami urang ngaduakeun rasul teh keur kasalamatan rasul keur kasalamatan urang. Salah pandangan atapi pengaliruan teh eta peda hayang didoakeun meureunna mun teu didoakeun moal salamet kitu meureunna disangkana teh mun teu didoakeun moal salamet rek bisa kumaha nyalametkeun batur samana doakeun batur. Jadi logikana moal salamet lamun teu didoakeun pada malepat. Rasul didoakeun ku urang salamet moal nyalamet. Rek urang ngaduakeun rek henteu rasul tetep moal resep rasul salamet. Tapi nah atuh urang ngaduakeun rasul sanes ka kasalamatan rasul kanggo kasalamatan urang sadaya eta kata kuncina urang ngadoakeun rasul sanes kanggo kasalamatan rasul. Nah ada rasul mah teh didoakeun ku urang ya anggar salamet. Urang ngadoakeun rasul kanggo kasalamatan urang sadaya. Ngaitkeun dari urang sadaya sang kamulyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngaitkeun tindakan urang sareng amalan Rasul, anjuran Rasulullah, kamuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta madina iwati iman sadaya aya salah sawios ulama Abu Yaman Ibnu Asakir manguningakeun
sok saleresna mah sana anu pangleusna ka kaula eta nu pangdegeutna anu pangmenangna maca salawat ka kaula teh sebenarna mah ahlul hadis nu dipimaksud teh cenah kitu. Boleh jadi kesan mereka lantaran melihat perilaku kaum muslimin tiasa jantan kagungan longkrang pikeun nyasargeun dan marieuna kesana Rasul hayang didoakeun padahal saleresna iwatu iman sadaya saur Ibnu Asakir mah nu pangseueurna maos salawat teh pangseueurna maos hadis. Setiap kali kita membaca nama Rasul, kita mengucapkan sallallahu alaihi wasallam. Eta mari sadayana Ibnu Asakir ahlul hadisi nu dimaksud teh ahlul hadis lain sakadar maca salawatna wungkul, tapi mempelajari hadis-hadis anjeunna. Diperkuat iwatu iman sadaya, Rasul sering ngaduakeun Allahumma arham hulafai, Allahumma arham hulafai. Gusti parinan rahmat pelanjut abdi, parinan rahmat pelanjut abdi. Ditaros kepada sahabat man hulafau, saha pelanjut salira teh alladzina yarwuna ahadisi wa yu'allimuna nasa. Saha pelanjut Rasul teh anu ngariwayatkeun hadis-hadis kaula tuluy ngajarkeunna kepada manusia eta pelanjut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sok sanaos kantos di awal nalika lungsur ayat masih kana sering lungsur ayat Al-Qur'an di awal Rasul ngawakeun nyeratkeun hadis. Tapi sana sartosna kadah ngabaikeun hadis eta mah teknis supaya teu campur antara Quran sareng hadis. Rasul kantos ngawaga nyerat hadis. Kantos ngawagel di awal-awal perkembangan. Nah, sabab Quran dikedakeun tina lisan anjeunna, hadis lisan anjeunna. Matak nu ditelat diserat diparentakeun ku Rasul. Naon Quran aya penulis Al-Qur'an, teu aya penulis hadis khusus. Namun ternyata di kemudian perjalanan berikutnya Rasul ngagambarkeun tadi teh ya nepang seueurna maos salawat teh nepang seringna maos hadis Rasulullah. Saha hulafai teh hulafau teh saha hulafa salira teh pengganti pelanjut salira teh Rasulullah anu ngariwayatkeun hadis-hadis di anjeunna. Iwatu iman sadaya kaitanana sareng bahasa urang sadaya upaya-upaya pikeun menyampingkan Rasulullah nyapelekeun Rasul teh berjalan terus tumeras malah sejak awal sanaos katingal dina metode yang berbeda motif yang berbeda tapi pada intina naon misahkeun Rasul ti Allah misahkeun Quran sareng hadis dina bagian terakhir nu urang diawas kasauran seseorang abdi rek ngahalalkeun nu dihalalkeun ku Quran rek ngaharamkeun nu diharamkeun ku Quran urang ngahalalkeun nu dihalalkeun Quran urang ngaharamkeun nu diharamkeun ku Quran pada cek Rasulullah nu diharamkeun ku Rasulullah sami seperti diharamkeun ku Al-Qur'an nu dicare ku Allah teh sami nu dicare ku Rasul nu dicare ku Rasul teh sami sedang dicare ku Allah Subhanahu wa taala. Kami partos kasusna naon sobrah pan kitu teu aya dina Quran tidak itu haram pan kitu teh zaman Umar sasaeuran dia teh dayatkeun caket sareng Rasul teh sasaeuran kitu kaum perempuan teh teu haram cenah maka sobrahnya mung rambutan eueuh dina Quran gitu kan kamari teh dibahas ngan eta wa ma atakum rasulu fahuduhu wa manakum anu fantahu. Hadis atau sunnah berfungsi menghalalkan dan mengharamkan seperti Al-Quran. Rasul diparinan kewenangan eta kadang-kadang dugi ke ayeuna. Ayeuna ka kuping naon? Rajam eueuh dina Quran kitu ayeuna teh. Anu ayeuna nu jadi diungkap teh. Hukum rajam eueuh dina Quran. Tah simbari ngagamalkeun panganten riungan urang sadaya teh kalintang pisan priogina sabab upaya-upaya pikeun misahkeun
Quran sareng sunnah misalkan Rasul sareng Allah teh teras sejak zaman Rasul lagi ka ayeuna saksana ti awal mula Rasul teh ngagamarkeun sapertos kitu. Biar ieu perkara teh nu kaalaman kurang teh tos digambarkeun ku Rasulullah. Malah dina sikap anjeunna nalika menangis menjelang wafat teh pan kahariwang eta kamalang eta nutumiba kana agama-agama sateatan anjeunna wa katumiba kana agama urang sadaya gitu. Eta terbukti setiap ucapan Rasul terbukti didugikeun ku Rasulullah kenyataan ayeuna sapertos kitu. Mangga urang lajengkeun ieu kamuliaan mudah-mudahan urang dipadinan kakemampuan kakiatan katawaan kanggo meneliti oge menelusuri oge mudah-mudahan sadaya pengorbanan urang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala sebagai ibadah ka anjeunna. Oge mudah-mudahan urang sadaya kangge kapantesan sakumaha dawuh anjeunna ini faradtu ala aud kaulan nuwan wararina di pantos surga. Amin ya rabbal alamin. Terusan kang nyambung bahasan ayat ke-80 surat An-Nisa masih ayat panjang bahasanana. Wengi ieu disarengan ku Ustaz Muhayyadin. Mangga tiasa ditinggal bapak-bapak anu kagungan halaman 24 genep 2 paragraf kedua. Insyaallah perdiamaskeun ku Ustaz Muhayyadin oge diterjemahkeun ke upami periogi simpeureun muang garis bawahi anu periogi dijelaskeun. Mangga Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Urwiya hadal haditsu. Hadis ini diriwayatkan anir rasuli dari Rasulullah kae supaya ta'rifu kita mengetahui goba al-qaili nabi hada maksud dari tujuan perkataan ini walinaqula lahum sehingga kita berkata kepada mereka qailikum hada perkataan engkau ini dalilun menjadi bukti ala atas sidqir rasuli benarnya Rasulullah billahi demi Allah falau lam ya'ti wahidun kalaulah tidak datang seseorang bimithli qaulikum seperti ucapanmu bi annahu bahwasanya dia la yujadu illal qur'anu tidak akan ada kecuali Al-Qur'an billahi demi Allah madza kunna naqulu lil muhaditsin bagaimana kita berkata kepada para muhadis alladzina yang rawahul haditsa Rasulillah meriwayatkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walau lam yaqulu hadza dan kalaulah tidak berkata seperti ini laqulna maka kita pasti berkata an-nabiyyu qala nabi bersabda yattaqi'u rajulun seseorang menyandarkan ala arikatihi atas seleranya wa yatahadatsu dan meriwayatkan hadis walam yatakalam dan tidak berkata ahadun seseorang bima yukhalifu dengan apa yang menentang hadzal kalama perkataan ini idzan oleh karena itu fawujudu haula'i adanya semua ini dalilun menjadi bukti sidqur Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam benarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma damallahu dan ketika Allah qad arsalahu telah mengutusnya dia sallallahu alaihi wasallam minhu darinya ila khalqihi kepada ciptaannya payakunu maka keadaannya ma'a hadihir risalah dengan risalah ini atau adanya ketaatan
Wa ta'atu hiya, dan ketaatan itu ialah al istajabatu litolibi, yaitu memenuhi permohonan. Wa anwa'ut talabi, dan jenis-jenis permohonan itu kama sebagaimana yaqulu berkata alladzina yastagiluna fil balaghah, orang-orang yang ahli dalam ilmu balaghah, wan nahwi, dan ilmu nahwu, katsiratun, banyak. Famarotan, kadang-kadang, tatamanni, mereka berharap, syai'an, sesuatu, mustahilan, yang tidak mungkin. Misla qaulil qaili, seperti ucapan salah seorang di antara mereka, laital kawakibu, dan kalaulah bintang-bintang itu tadnuli, turun kepadaku, faunadimuha, maka aku akan menyusunnya. Laital kawakibu tadnuli faunadimuha, kalaulah bintang-bintang itu turun kepadaku, faunadimuha, maka aku akan menyusunnya. Uqudu madhin, ikatan pujian ini, bima ardo, dari apa yang diridhoi, lakum, bagi kalian, kalimat-kalimat. Wal kawakibu, dan bintang-bintang itu, langtang jila, tidak akan turun, bitobi'atil hali, jika melihat pada kebiasaannya. Atau kaqauli syair, seperti ucapan salah seorang penyair, ala, andaikan, laita syababu, masa muda itu, yaudu, datang lagi, yauman, pada suatu hari, fa'akhbarohu, maka aku akan mengabarkan kepadanya, bima fa'ala al-musayyibu, tentang apa yang telah dilakukan orang-orang yang sudah tua. Hadza launun, ini merupakan salah satu jenis minat tolabi, dari permohonan, ya dulu, yang menunjukkan ala, bahwa anna tolaba mahmubun, apa yang dipermohonkan itu dicintai. Lakinahu, akan tetapi itu, la yaqa'u wa qad yaqa'u, tidak mungkin bisa terjadi. Wa kadzalika, oleh karena itu, al istifhamu, mereka bertanya-tanya, tolabu say'in, tentang permohonan sesuatu, li annaka, sesungguhnya engkau, tastafhimu, meminta jawaban, an syai'in, terhadap sesuatu, kaqaulika, sebagaimana ucapan engkau, liman tazuruhu, terhadap siapa yang mengunjunginya, man indaka, siapa yang bersamamu, wa amma, dan adapun, antat lubasai'an, permohonan terhadap sesuatu, liyaf'ala, untuk dikerjakan, fahada huwal amru, maka ini adalah perintah. Au tatlubasai'an, atau permohonan terhadap sesuatu, liyajtanaba, untuk dijauhi, fahada huwal nahyu, maka ini adalah larangan. Fatakunu ta'atu, maka ketaatan itu ialah antujiba, memenuhi, toliban ila ma tolaba, kepada yang meminta apa yang dia pinta. Dina awal paragraf ieu kadegian anu tadi pirehing bakal aya jami anu nyepeng Quran hunkul, urang haramkeun nu diharamkeun Quran, urang halalkeun nu dihalalkeun ku Quran. Kemudian Rasul menjelaskan, padahal Rasul berfungsi kagungan wewenang pikeun pensyariatan. Kemudian lamun seug teh mah omonganna bener, urang bade sasaeuran kumaha cenah ka para muhaddisin, ka para penulis hadis, gitu disebutkan dia billahi madza kunna naqulu lil muhadditsin alladzina rawahul hadisa Rasulillah. Bakal kehilangan peran karena maca hadis
Karena aya nu nerangkeun hadis lamun omongan warenana bener sekaligus dawuh Rasul eta pados ngagambarkeun suasana ieu teh tos diperkirakan ku Rasul. Suatu masa akan terjadi hal seperti itu. Salajengna perintah taat ka Rasul sareng taat ka Allah. Naon ari taat teh? Gitu pertanyaanana. Ari taat teh hartosna melaksanakan tuntutan. Antujiba toliban ila matolaba. Seseorang memenuhi permintaan seorang yang meminta, seseorang yang menuntut. Naon ayat taat teh? Lamun ayat tuntutan. Kemudian tuntutan dina bahasa sauna kadang-kadang tuntutan teh anu mustahil. Tapi kemustahilan eta justru menggambarkan kerinduan. Mana tuntutan menggambarkan kemustahilan itu menggambarkan justru kecintaan kerinduan. Digambarkan tadi lamun seug bentang-bentang turun ka handap rek disusun gitu. Kecap gitu teh ngagambarkeun kerinduan atas sesuatu tapi tidak mungkin terjadi. Kemudian aya kalawan sanesna alla laita sababu yaudu yauman lamun seuk teh kemudahan kembali. Kemudahan itu kembali bahkan diberitakan sesuatu yang pernah terjadi oleh yang sudah beruban. Nah, sangir seperti itu. Orang beruban akan menceritakan apa yang terjadi sebelumnya, andaikan kemudahan diberikan kembali sesuatu yang mustahil. Tapi penggambaran kemustahilan artinya kerinduan, artinya kebaikan, artinya sesuatu yang diharapkan. Maka ayat tolab permintaan teh ayat 2. Ayat tolab untuk diamalkan, untuk dipenuhi karena al-amru. Ayat tolak permintaan untuk dijauhi namanya an-nahyu. Antatlub syai'an liyaf'ala fahada wal amru au tatlub syai'an liyajtaniba fahada wa nahyun. Lamun tuntutan pikeun dipidama janganna parentah. Tuntutan pikeun ditebihan janganna larangan. Taat teh naon? Taat kana parentah, taat kana panyarek serang larangan. Panet teh kudu dipidama, panyarek kudu dijauhan. Itu sebabna taat teh sapertos gitu. Mangga urang teraskeun kana bahasa selanjutnya ngeunaan tuntutan atanapi perintah atanapi larangan. Mangga lajengkeun. Wat tolibu dan yang meminta imma ketika anjutoliba bi amrin apabila meminta dengan perintah litaf'alahu yaitu untuk dikerjakan wa imma binahyin dan apabila dengan larangan litajtanibahu yaitu untuk dijauhi wa idza dan apabila utliqat dimutlakan atau ketaatan itu itlaqon semutlak-mutlaknya aman secara menyeluruh fahia maka ia itu la tansorifu tidak bisa diarahkan illa kecuali li taatil abdi li rabbih ketaatan hamba kepada Robnya. Wa ba'da dalika dan barulah setelah itu taqulu engkau mengatakan al waladu atau abahu seorang anak menaati ayahnya atau libu atau ustazahu dan seorang murid mentaati gurunya al-amilu atau muallimahu dan seorang pekerja menaati majikannya fahadihi ta'atu maka dan ketaatan ini mudofatun disandarkan ila mutoin kepada yang ditaati. Lakin akan tetapi in utliqat kalimatu ta'at apabila dimutlakan kalimat ta'at itu fahia maka ia tansoripu diarahkan ila ta'atil abdi lillahi kepada taatnya hamba kepada Allah. Wahadihi dan ini
aslamu anwa'i ta'ati, jenis ketaatan yang paling sempurna. Taat secara mutlak mau kejadian kajabi ke Allah gitu, karom. Taat secara mutlak itu tidak akan terjadi kecuali kepada Allah, atau paling-paling turun kepada ayah, ibu bapak, atau turun kepada murid kepada gurunya, kemudian pekerja kepada majikannya. Ketaatan mutlak tidak akan terjadi kecuali kepada Tuhannya, atau paling turun seperti anak kepada ayahnya, atau murid kepada gurunya, atau pekerja kepada majikannya. Kenapa? Gitu. Nah, taat mutlak mengsadar ke Allah. Sareng eta taat yang paling selamat, taat yang paling tepat, taat mutlak kepada Allah. Keselain Allah tidak akan ada taat mutlak katanya. Kenapa? Itu pertarusan mana? Maka lajangkan li'anal amro. Li'anal amro kulli amirin, karena perintah setiap yang memerintah, au nahyan kulli nahyin, atau larangan setiap yang melarang, qad yusakiku, maka itu diragukan, fihi padanya, annahu bahwasanya dia, amaroka memerintah kepada engkau, bikaza dengan hal ini, liya'uda alaihi bil faidati, yaitu faidahnya kembali kepada yang memerintah atau yang melarang, au nahaka atau melarang engkau, ankada atas hal ini, liya'uda alaihi bil faidati, dan faidahnya akan kembali kepada yang melarang engkau. Lakin akan tetapi, idza kana apabila keadaannya, alladzi yang tolaba minka yang meminta kepada engkau, huwa fi goniyin, dia itu tidak butuh, an amalika atas amal-amal engkau, wa an intihaika dan engkau meninggalkannya, fahadihi mas'alatun, maka ini adalah masalah, la yakunu fiha subhatun, dan tidak ada padanya keraguan-raguan. Falladhi, maka yang yusakikul insanu, orang-orang yang meragukan, fi ta'ati dalam ketaatan, huwa mukhafatun, dia itu orang yang ketakutan, an yakuna tolibu, keadaan yang meminta itu, kontoliba amron ya'udu alaihi bil manfa'ah, yang memerintah kepada dia akan tetapi manfaatnya kembali kepada yang memerintah, au nahyun atau melarang, an amrin terhadap sesuatu, ya'udu ala nahi bil manfaati, dan manfaatnya kembali kepada yang melarangnya, au yadfa'u anhu mudaratun, atau terhentinya keburukan padanya. Lakin akan tetapi, idza kana talibu, apabila keadaan yang meminta itu, lahu kullu sifatil kamal, dia memiliki sifat yang sempurna, al mutlak, yang mutlak, qabla an tujada anta, sebelum engkau ada, pawujuduka dan adanya engkau, wa amaluka dan amal-amal engkau, wa adamu amalika dan tidak adanya amal-amal engkau, la ya'udu alaihi bisai'in, tidak kembali kepadanya sesuatu pun, fatakunu, maka hal ini, fatakunu hadhihi, maka hal ini, hiya ialah aslamu anwa'i ta'ati, jenis taat yang paling selamat. Keselamatan atau ketaatan yang paling selamat adalah ketaatan kepada Allah. Kemudian tadi ada pertanyaan, kenapa orang meragukan untuk taat? Karena dia akan bertanya, ketika seseorang memerintah umpamanya, apakah untuk kebaikan yang memerintah, untuk kebaikan yang diperintah? Itu masalahnya. Mun aya nu nitah teh, keur kahadean nu nitah, keur kahadean nu dititah. Sebenarnya kalau orang diperintah, dia akan berpikir seperti itu.
Lamun dicarek teh mun ditinggalkeun teh keur kahadean nu nyarek keur kahadu dicarek. Begitu filosofinya. Bahkan digambarkan dalam sebuah parodi Ajami ditulung. Da ditulungan kadiekeun dengan maneh, kadiekeun dengan maneh moal cenah. Padahal nyalametkeun. Lantaran kesan kadiekeun dengan maneh nu boga kepentingan saha. Nah kadang-kadang seperti itu. Maka tidak ada ketaatan yang mutlak dan paling selamat kecuali ketaatan kepada Allah. Kenapa? Ketaatan kepada manusia punya kepentingan. Nurut ka jelema mah kudu pikir heula keur kepentingan nu dititah, kepentingan nu nitah. Lamun nyarek teh keur kahadean nu nyarek keur nu dicarek begitu. Itulah dalam kehidupan. Karena itu sebuah peraturan baru, undang-undang pasti akan ditolak dulu di awal karena meragukan itu. Itu keur kahadean saha? Anggota DPR nyeun aturan, nyeun undang-undang keur kahadean anu nyeun undang-undang keur kahadean nu dipangnyieunkeun undang-undang kan seperti itu. Maka setiap datang urusan kudu anu cenah ke heula pikir heula keur kahadean saha ya teh. Walaupun betul kadang-kadang dalam kehidupan manusia itu lamun nyarek teh keur kahadean nu nyarek. Lain keur anu dicarek. Lamun nitah teh keur kahadean nu nitah, lain keur kahadean nu dititah. Eta marieuna ketaatan total mah kepada Allah. Nah, sebab Allah tidak punya kepentingan mun nitah keur kahadean nu dititah, mun nyarek keur kahadean nu dicarek, lain keur kahadean nu nitah jeung kahadean nu nyarek. Seringkali dalam kehidupan gitu. Lamun nitah teh keur kahadean anu nita mun nyeun aturan teh keur kahadean nu diatur keur kahadean nu diatur. Ada mah aturan teh keur kauntungan nu ngatur keur kauntungan nu diatur. Seringkali orang enggan taat. Kenapa? Karena mereka berpikir itu untuk kepentingan siapa, faedahnya buat siapa. Kalau dari sisi itu, ketika orang mendapatkan perintah atau larangan dari manusia, wajar-wajar saja. Karena pada dasarnya manusia seperti itu. Tapi ketika menolak perintah Allah, itu tidak wajar. Kenapa? Allah tidak punya kepentingan. Wanita teh keur kahadean nu dititah, mun nyarek keur kahadean anu dicarek. Jangan ragukan ketaatan kepada Allah lantaran Allah mah tidak punya kepentingan. Silahkan pertimbangkan ketaatan kepada manusia. Kenapa? Boleh jadi manusia memerintah untuk kebaikan yang memerintah, mengatur untuk kebaikan yang mengatur, bukan untuk kepentingan yang diatur. Mangga urang lajengkeun, mangga teraskeun Ustaz. An Abi Hurairah, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, semoga Allah meridhoi kepadanya, qala, ia berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ata'ani faqad ata Allah, barang siapa yang taat kepadaku maka sungguh ia telah taat kepada Allah. Waman asani, dan barang siapa yang bermaksiat kepadaku faqad asallah, maka sungguh ia telah bermaksiat kepada Allah. Innal munafiqina, sesungguhnya orang-orang yang munafik itu, hum, mereka, alladzina, yang yata'abuhum wujudu nurin, menyusahkan adanya cahaya. Li'annahum, karena mereka itu, alafu hayata fi dolamin, mereka nyaman hidup dalam kegelapan. Wayarhaqahum wujudu adlin, dan adanya keadilan itu menjadi beban bagi mereka. Li'annahum, karena mereka istamra'ul hayata, mengambil keuntungan hidup fil madolimi, dari orang-orang yang terdolimi. Lidzalika, oleh karena itu, fahum, mereka, yuhawiluna, berupaya, an yatasidu say'an, untuk
untuk memalingkan sesuatu, liyakifu agar tetap fi amrin dalam urusan ini hadihi da'wati dari ajakan ini. Faqalu mereka berkata, amma sami'tum li sahibikum, apakah engkau mendengar sahabatmu, innahu qaribus syirki, sesungguhnya dia itu mendekati syirik. Yaqulu, dia berkata, la ta'budu illallah, janganlah kalian menyembah kecuali kepada Allah. Wa ma'adzalika, dan bersamaan dengan itu, yuridu, dia menghendaki, an yaj'ala min nafsi, menjadikan dari dirinya robban, Tuhan, lahu hubbun, baginya kecintaan, walahu ta'atun, dan baginya ketaatan. Wayang jilul haqqu ala rasulihi, dan Allah Subhanahu wa taala menurunkan kepada rasulnya, qauluhu, firman-Nya itu, may yuti'ir rasula, barang siapa yang taat kepada rasul, faqad ata Allah, maka sungguh ia taat kepada Allah. Ada hadis yang populer dan sedang kita bahas, dan ada yang semakna dengan itu, bahwa barang siapa taat kepada Allah, sungguh taat kepada Rasul. Dan hadis yang lain, barang siapa yang taat kepadaku, maka sungguh taat kepada Allah. Barang siapa yang menentangku atau bermaksiat kepadaku, sungguh maksiat kepada Allah. Hadis itu dikritisi, itu usaha orang-orang munafik. Kenapa orang munafik selamanya bersikap seperti itu? Untuk membantah, bahkan mengalihkan perhatian. Di sini dikatakan, karena orang-orang munafik itu mereka gerah lah dengan adanya cahaya. Kenapa? Karena biasa mereka hidup dalam kegelapan. Orang yang biasa hidup dalam kegelapan, ketika ada cahaya, dia merasa gerah, terganggu. Kemudian mereka merasa beban ketika harus hidup dengan adil. Kemudian mereka mendapatkan keuntungan dari kegelapan itu. Hidup dalam kegelapan, mereka nyaman. Hidup dalam kegelapan, mereka punya keuntungan. Dan kemudian ketika datang keadilan, mereka merasa menjadi beban, terganggu. Itu sebabnya mereka selamanya mengalihkan. Bagaimana mereka mengalihkan perhatian? Ketika Nabi mengatakan, barang siapa yang taat kepada Allah, sungguh taat kepada, barang siapa taat kepada Rasul, sungguh taat kepada Allah. Barang siapa yang melanggar perintahku, yang maksiat kepadaku, sungguh maksiat kepada Allah. Apa tudingannya? Muhammad mendekatkan dirinya kepada kemusyrikan, gitu katanya. Ongko tu menang ibadah kajabaka Allah, ongko nyarek musyrik, tapi dia menjadikan dirinya sebagai saingan Allah, begitu katanya. Barang siapa yang taat kepadaku, taat kepada Allah. Barang siapa yang maksiat kepadaku, maksiat kepada Allah. Menyamakan dirinya dengan Allah, dia musyrik, begitu kata orang-orang munafik. Karena terganggu kepentingan, karena mereka hidup diuntungkan dalam kegelapan. Ketika datang cahaya seperti itu, selamanya ingin mengalihkan perhatian, sampai keluar ungkapan itu terjadi pada zaman Nabi. Lihat sunnah, amma sami'tum li sahibikum, coba dengarkan omongan sahabat kalian. Kepada kaum mukminin dia mengatakan begitu. Dengarkan sunnah omongan Muhammad gitu. Engkau tu menang musyrik, engkau tu menang mendoakan ketaatan. Hari iya mana yang saya jeung Allah. Barang siapa taat kepadaku sama dengan taat kepada Allah. Barang siapa yang bermaksiat menolakku seperti menolak Allah. Begitu tuduhan mereka. Pertanyaannya, apa kekeliruan mereka? Barangkali itu yang harus kita telusuri. Silakan dilanjutkan. Idzan, oleh karena itu, fata'atu, maka ketaatan itu huna di sini laisati datiyatul lirasuli, bukan terhadap zat Rasulullah,
li'annaha karena sesungguhnya ia imma apakah balagun menyampaikan anillahi dari Allah fi nasil juz'i pada nas-nas yang terpisah atau bagian-bagian, wa imma dan apakah balagun anillahi menyampaikan dari Allah fi tafwidil kulli pada kewenangan secara menyeluruh, wa madamati balagon dan ketika menyampaikan minallahi dari Allah fi tafwidil kulli pada kewenangan secara menyeluruh, fayakunullahu maka Allah qad amanahu telah mengamanahkan kepadanya an yusri'a untuk menetapkan may yuti'ir rasula barang siapa yang taat kepada Rasul faqad atau Allah maka sungguh ia telah taat kepada Allah. Jadi apa kesalahan mereka ketika Rasul menyatakan siapa taat kepadaku dia taat kepada Allah, seolah-olah taat dua, seolah dua ketaatan, taat kepadaku, taat kepada Allah. Itu dengan mereka musyrik karena ketaatan dua gitu. Padahal tidak. Ketaatan kepada Allah dan ketaatan kepada Rasul itu sebuah kesatuan, sesuatu yang tidak terpisahkan. Ibarat satu uang kiri dan kanan, bahwa taat kepada Allah harus dengan cara taat kepada Rasul. Dari mana kita kenal Allah? Dari mana kita kenal akhirat? Dari mana kita yakin ada surga? Kan dari Rasulullah. Berarti taat kepada Rasul itu menyatu dengan taat kepada Allah. Atful musabab ala sabab. Kaitan sebab akibat. Dicontohkan para ulama sebuah perintah, bangun, mandi, gitu. Anak itu menjawab, mandi maerek hudang moal, bisa itu. Mandi, sekolah bade mandi moal, itu pantas. Kan seperti itu. Maka kepada Allah dan Rasul seperti itu, sesuatu yang tidak dipisahkan ini satu ketaatan. Taat kepada Allah, taat kepada Rasul satu ketaatan. Tudingan orang munafik taat kepada Allah, saingan taat kepada Rasul. Taat kepada Rasul persamaan dengan taat kepada Allah jadi dua. Itu salah nanti. Pada taat kepada Allah dan taat kepada Rasul seperti dua sisi dari satu mata uang. Atwa musabab malah sahabat, sebab akibat. Itu sebabnya taat kepada Allah disebutkan bukan zatiyah, taat kepada Rasul. Taat kepada Rasul bukan taat kepada Rasul hakikatnya, tapi taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena ada dua fungsi yang sampaikan kemarin di sini bahas lagi. Ada kita taat kepada Allah secara prinsip, kita taat kepada Allah kepada rinciannya, kan seperti itu. Kita taat kepada Allah secara prinsipnya, usuli, kemudian juz'inya taat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan dalam Quran, aqimus sholata, wa atuz zakata, wa atimul hajja wal umrata lillah. Di mana rinciannya? Jadi taat kepada Allah dalam prinsipnya, taat kepada Rasul di dalam bagian-bagian juz'iyah dan furu'iyahnya taat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang tidak mungkin bisa melaksanakan prinsip-prinsip tanpa ada petunjuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana kita bisa sholat kalau kita tidak mengikuti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Kemudian memang ada Allah Subhanahu Wa Taala memberi kewenangan, sebutnya tafwid kulli. Allah memberi kewenangan penuh untuk mensyariatkan sesuatu kepada Rasulullah dalam tujuan supaya Rasulullah menjawab masalah yang terjadi dalam lingkungan kehidupan beliau dan mewariskan kepada kita umat yang selanjutnya untuk memutuskan hal dengan cara yang sama. Bahkan di satu saat dalam keduniaan kita pun kan diberi kewenangan. Seorang pemimpin diberi kewenangan untuk mengatur bawahannya. Itu kan rincian. Yang ada taat kepada Allah, taat kepada Rasul, taat kepada pemimpin, kan begitu. Atiullah wa ati Rasul wa ulil amri.
Kepada pemimpin tidak ada rincian. Kalau sang pemimpin membuat rincian, itu kan boleh untuk kedisiplinan. Seperti di sekolah, di kantor dan sebagainya. Prinsip yang kita lakukan apa? Taat kepada pemimpin. Itu perintah Allah. Kemudian aturan-aturan, kemudian nidom dalam jamiah pun seperti itu. Kita taat kepada pemimpin di dalam jamiah, kepada nidom jamiah karena taat kepada Allah. Allah beri kewenangan kepada Rasul dan kepada para pemimpin di wilayah masing-masing untuk menentukan aturan-aturan tambahan. Kembali lagi, apa kesalahan orang munafik? Taat kepada Allah dan taatlah kepada Rasul jadi dua. Allah jeung Rasul teh beda. Taat ke Allah jeung taat ke Rasul. Jadi Rasul saingan Allah. Maksiat kepada Rasul, maksiat kepada Allah. Nah, itu yang dalam pikiran mereka memang, karena pikiran mereka tadi sudah digambarkan terganggu kepentingan mereka. Biasa hidup dalam kegelapan, ketika menerima cahaya mereka silau. Selamanya ingin berpaling dari cahaya itu. Jadi itu pada dasarnya kenapa taat kepada Allah dan taat kepada Rasul tidak dipisahkan? Karena Rasul adalah yang diberi kewenangan oleh Allah untuk menjelaskan hal-hal yang prinsip dalam Al-Quran, dalam rinciannya dalam Sunnah. Kemudian ada kewenangan Rasul untuk mengatur hal-hal yang Allah tidak atur demi kebaikan manusia. Jadi sangkaan Rasul memposisikan diri seperti Allah itu salah besar. Orang munafik menganggap Rasul mendekati kemusyrikan, memposisikan dirinya seperti Tuhan. Padahal katanya dia melarang musyrik, tapi diri sendiri mendekati kemusyrikan. Itu kesalahan fatal mereka, tapi sudah digambarkan karena kesalahan berpikir mereka, karena ketidakmampuan mereka untuk menerima kebenaran. Silakan teraskan. Ma huwa muqabilul ta'ah? Apa yang menjadi kebalikan dari ketaatan? Innahu, maka sesungguhnya ia itu at-tawala, yaitu berpaling, wal isyan, dan bermaksiat. Wa ra'aynan nasa, dan kita melihat manusia tanqasimu, membagi tujahu rasuli ilal kismaini, menghadap kepada Rasul itu kepada dua jenis. Kismu yuti'uhu, jenis ketaatannya fi if'al wala tab'al, pada perintah atau larangan dan larangan. Wa ma lam yaruda fihi, dan yang tidak merespon padanya if'al wala tab'al, fahuwa dakhulu fi hukmil mubahat, dan yaitu masuk ke dalam hukum kebolehan. In syi'ta fa'altahu, jika mau maka kerjakan. Wa in syi'ta lam taf'alahu, dan jika tidak mau maka jangan kerjakan. Falladina, dan orang-orang yang yastajibuna lirrasuli, yang memenuhi perintah Rasul, ayyuti'unahu, atau menaatinya, fi if'al wala taf'al, dalam perintah dan larangan. Hum, mereka itu man akbalu, yang menerima alal manhaji, terhadap manhaj. Walladina, dan orang-orang yang la yuti'unahu, tidak menaatinya, faqad tawallau ay a'radu, sungguh telah berpaling, wasaddu, dan sungguh telah berpaling dan menyelisihinya. Unduru ilal haqi subhanahu wa ta'ala, maka lihatlah kepada Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa, bagaimana, yuhmi, melindungi, nafsiyatir rasuli, nafsiyah Rasulullah. Fayaqulu subhanahu, maka Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, wa man tawalla, dan barang siapa yang berpaling, fama arsalnaka alaihim, maka kami tidak mengutus engkau kepada mereka hafidhan, sebagai pengamat. Falladhi, dan orang-orang yang yatawalla, berpaling, wala yuti'ir rasula, dan tidak menaati Rasul, falhaku, maka Allah subhanahu wa ta'ala
lam yursiluka tidak mengutusmu ya Muhammad wahai Muhammad litarogomahum untuk memaksa mereka alal imani untuk beriman. Pada dasarnya ngagugu jeung henteu bebas. Pada dasarnya ngagugu sareng teu bebas. Tadi dikatakan fi'il mubahat boleh, ngagugu pek, ngagugu tenau-naon silakan saja. Tapi tadi kan akan jadi gambaran. Ketika kita ngagugu berarti taat. Lamun teu ngagugu teu taat ya. Gitu. Tadi digambarkan tawala artinya maksiat. Lamun teu ngagugu teh maksiat. Lamun ngagugu menggambarkan ketaatan. Teu ngagugu eta maksiat. Jadi cicing bisa maksiat. Di titah ngalengkah cicing na maksiat. Seperti ditarik ngalengkah. Cari ngalengkah. Kebalikannya. Cicing taat nate ngalengkah maksiat. Tapi nanti minta dititah ngalengkah cicing na maksiat, ngalengkah na taat. Dititah cicing na taat, ngalengkah na maksiat. Seperti itu. Jadi yang disebut maksiat sederhana, sangat tipis. Ketika kita diperintah kemudian tidak diikuti, itu masalah. Karena kita tidak melakukan apa-apa. Temi gawena naon, tapi temi gawena naon ngagambarkeun katidaktaatan. Itulah yang namanya maksiat. Jadi seringkali iwat iman sadaya cicing wae orang menang pahala, lamun cicingna taat. Tapi kadang-kadang cicing jadi maksiat, lamun cicing lantaran teu ngagugu ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sangat luas pembahasannya. Suatu hari Rasul masuk ke masjid, melihat orang tidur di masjid. Rasul berkata, "Ya Ali, nabihul yatawaddo." Ali udangkeun cenah wudu. Karena akan menjalankan salat. Ya Ali, nabihul yatawaddo. Ali cenah udangkeun cenah wudu. Fa qadahu Aliyun, Ali ngagugahkeun. Tapi hanya kamu penasaran. Di pidama pada Rasul, di gugu tapi kamu penasaran. Ya Rasulullah antas sabikun sabbakun bil akhirat bil khairat antas sabbakun bil khairat. Biasana anjeunna pangpayuna dina kasayan. Kitu kebiasaan Rasul miwarang anjeun midama pangpayuna gitu. Miwarang naon wae miwarang kasayan anjeun pangpayuna midama. Nah, nulis tadi kan Bu Ali antas sabbakun bil khairat. Anjeunna biasana pangpayuna midama kasayan. 5 latun nabiyahu. Kenapa? Ngudangkeun jami ku teu salira. Gitu. Biasana mah anjeun ngewarang bari midama. Tapi ngewarang ngabugahkeun teu ku nyalira cenah. Nah. Maka Rasul nyaraskeun kaula ini akhafu jinayatahu fa in aba. Kawa malang lamun teu hudang teu ngagugu doraka ka kaula. Jelema diudangkeun ku anjeun teu hudang teu doraka cenah anjeun. Mun diudangkeun ku anjeun ali teu ngagugu teu doraka, mun ditiah diudang ku kaula teu ngagugu doraka cenah. Ini aufu jinayatahu wa in aba. Kaula teh melang teh dihudangkeun ku kaula teh sabab lamun dihudangkeun ku kaula teu ngagugu doraka. Dihudangkeun ku anjeun teu ngagugu teu doraka. Tah kitu kadudukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Benten sareng urang sadaya nalika Rasul marentahkeun kudu hudang teu hudang doraka. Eta Madinah ieu iman sadaya. Syekh Fadul Roji dina nalika ngabahas naon margina Lailatul Qadar urang teh dipadenan wartos. Naon margina Lailatul Qadar dirahasiakeun.
jawaban anu umum nu lumrah gitu supaya diteangan kan gitu jawaban nu lumrah gitu jawaban sadayana muttafaq alaih sabab pikeun diteangan pangna teu dibejaan teh Aisyah barurogi misalnya selantaran karunyangeun ka urang Allah jeung Rasulna teu ngawartosan ilah Lailatul Qadar teh lantaran karunyangeun ka urang lamun urang apal penting ieu Lailatul Qadar teu nambahan semangat ibadah doraka mun dibejaan penting ieu Lailatul Qadar teu maca Quran teu salat wengi doraka nah sabab ngabohongkeun teu kabita ku janji Allah teu kabita ku janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Lailatul Qadar khairum min alfi syahrin dibejaan teu ngagugu naon hartina teu percaya kana Quran teu percaya ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta margina cenah urang teu diwartosan teh karunyaeun sabab lamun urang apal teu nambahan semangat berarti kita sedang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Iwatu iman sadaya rupina bagi kadieu urang teraskeun masih aya satu episode deui panjenengan kanggo namatkeun ayat ka 80. Betul saya bunuh ka sadayana para biasa sumping mudah-mudahan setiap langkah tebing masing-masing angkat derajat setiap langkah ngapus dosa lingi di masjid disaksen ku para malaikat insyaallah didoakeun ku alanjeunna kanggo kasayan urang sadaya sareng magfirah Allah kanggo urang sadaya amin ya rabbal alamin oge mudah-mudahan urang sadaya kagungan ketabahan panjang nafas perjalanan kanggo mempelajari Al-Qur'an sareng As-Sunnah kalayan daria tangtos periode aya semangat tambihan ka urang sadaya. Betul nuhun ka Ustaz Mulyamudin. Sakitu nu kahaturkeun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.